para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, balik deui ka diri urang, geus datang ka mana urang maca Quran rapi, saenggeusna rapi geus datang ka mana urang maca Quran mengamati maknana, saenggeusna mengamati maknana geus datang ka mana urang nganyahokeun rahasiana, saenggeusna ngajahokeun rahasiana geus datang ka mana urang ngamalkeun Al-Qur'an nu sejatina jeung satuhuna kana Al-Qur'an. Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, wa qad unzilal qur'anu tibyanan likulli syai. Wallahu alamu bimuradi. Jata jelas Allah nurunkeun Al-Qur'an. Diturunkeunana Al-Qur'an teh tibyanan likulli syai. Ngajelaskeun kana sagala perkara. Lamun ceuk bahasa ahli bilagah mah syai teh isim nakirah. Ditambahan kulapad kuli adat sur ceuk ahli mantek. Jadi kulli syai teh kulli fardin fardin. Lise eueuh nu kaliwat. Al-Qur'an diturunkan ku Gusti Allah teh tibyanan. Jang ngajelaskeun kana sakabeh perkara. Langit jeung eusina, bumi jeung eusina. Memeh diciptakeun langit jeung sabada diciptakeun langit. Kabeh eueuh nu kaliwat. Qur'an teh bakal ngajelaskeun kana sakabeh perkara. Patali jeung politik aya dina Al-Qur'an. Urang nyaritakeun perekonomian aya dina Al-Qur'an. Urang nyaritakeun perbudayaan aya dina Al-Qur'an. Urang geus nyaritakeun perindustrian aya dina Al-Qur'an. Urang geus nyaritakeun perekonomian aya dina Al-Qur'an. Pokolok-pokbeh datang ka lalaki nu jore teu laku maca Qur'an khusus ayatna. Khusus ayatna. Ulah sok neuleuh ka dieu, sia. Kos teu laku bae. Aya awewe hese ka laku, yah kecil. Baca ilqala Yusuf aya kabeh dina Al-Qur'an. Endek naon deui dina Al-Qur'an mah aya sumber daripada segala sumber, sebab Allah ngajelaskeun tibyanan likulli syai. Masya Allah. Lamun urang nyaritakeun sagala rupa moal kawadahan. Meureun dipikihkeun mah jadi bae ubudiah. Jadi bae muamalah. Jadi bae munakahat. Jadi bae jinayat, kabeh meunang tina Al-Qur'anul Karim. Tibyanan likulli syai. Intina mah titahwauh ka Gusti Allah. Lantaran langit bumi katut eusina nangin Allah. Nah, ibarat nyaritakeun kieu, hebat amat eta Kanjeng Nabi, supaya mantep di jero hate urang, kaimanan urang ka Allah, kaimanan urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terjadi ngucapkeun la ilaha illallah lamun henteu dibarengkeun jeung Muhammadur Rasulullah. Kajenting terus bae maca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teu percaya ka Kanjeng Nabi, terjadi iman. Hebat amat Kanjeng Nabi urang.
sehingga iman ka Allah mun teu dibarengkeun jeung iman ka Kanjeng Nabi teu jadi iman pohara amat. Pohara amat kautamaan Kanjeng ku sebab Kanjeng aya langit, pohara amat Kanjeng ku sebab Kanjeng aya bumi, pohara amat Kanjeng ku ayana Kanjeng aya Lauhil Mahfud, pohara amat Kanjeng ku ayana Kanjeng aya kolam penah beuh aya alam dunia teh ku gara-gara aya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka laulaka lamma khalaqtul aflak, hebat Kanjeng. Nah, diturunkeunlah Kanjeng ku Gusti jadi pamungkas para nabi. La nabiyya ba'di eueuh deui nabi sabada kaula. Dibere mukjizat Kanjeng Nabi, mukjizatna Al-Qur'anul Karim. Eta Al-Qur'an jeung Kanjeng Nabi, man hafizu sulusal Qur'an utiya sulusan nubuwah. Saha jelema nu talar Al-Qur'an sapertilu Al-Qur'an utiya sulusan nubuwah, bakal dibere seperti lu kanabian. Masya Allah, balikan deh, man hafizu sulusal Quran utia sulusan nubuah, sahaja lemanu talar seperti lu Al Quran, bakal dibere etaja lemate seperti lu kanabian. Nah, Al Quran sabaraha juz mang Haji? 30. Lamun seperti luna berarti sabar ajus. Cepat tak tuh. Terus penting ya. 30. Hah? 10. Asa-asanya nak jawab nak. Odob amat. 30 jus seperti luna sabar ha. Walau nana. Jangan sian salah teh. Hanas dibawa ku aing hanas bodoh. Aduh, coba ingat di zaman Pak Harto teh budak politik talar Quran ditanya, udah berapa talar Qurannya? Saya udah 30 juz. Waduh, masih kecil udah 30, apalagi udah besar bisa 40. Ah, almarhum almagfur lah Pak Harto, ayah-ayah be Gus Dur tapi teman dongeng. Nah, iya seperti lu Al-Qur'an dibere nubuah sifat kanabian. Ya Allah, lain letik latil akuran. Lamun ditanya kumaha lamun talar nebak sawareh setengah Al-Qur'an dikodrit. Ukuran setengah-setengah kanabian. Kumaha lamun katalarna kulli sakabeh Al-Qur'an? Dijawab, atuh dikodrit, ukuran sakabeh Qur'an. Lain letik-letik jelema lamun jelema nu taral Al-Qur'an. Henteu sembarangan jelema anu talar Quran. Henteu sembarangan jelema boh di luar negeri boh di dalam negeri. Lantaran bakal utia sulusan nubuah. Tapi lamun ku urang diamati jelema anu talar Quran ulah di luar negeri di Indonesia. Aya sederetan menteri nu taral Al-Qur'an ternyata ditangkep korupsi. Cenah tadi utian nubuah pan nabi memerin maksum, masa menteri gara-gara wallahu alam lah mau diceritakan lah gara-gara korupsi tangkep kuari masih di penjara kali talar Quran anu pernah ka Cilongok harita kasep jalumana teh. Masya Allah, kakula dongeng pakai udah berapa juz talar Quran? Enggak, saya emang enggak talar cekulat ya. Kalau Pak Kiai, alhamdulillah saya sejak umur sekian udah talar Quran. Kuari ditangkep, tangkep di Borgol. Ya teh Kiai, nulain Kiai mah geus leuwih ti heula ditangkep mah. Taeta, ayo coba di Garut aya hiji Kiai talar Quran ditangkep. Di Pandeglang aya nu talar Quran zina di Pandeglang
diserang. Tumunang saras nanti kaca, masya Allah, kasih budak. Diserang ayah nu hafizul Quran. Zina. Geus puguh nu talar Quran judi, mata mah ambalaya. Ambalaya. Kula boga babaturan talar Quran kukula dinasehatan. Awas sing hade ye Al-Qur'an mah ieu mutiara. Si hade datang ka poho bahaya ieu. Bahaya. Ieu bae ge ulah-ulah Qur'an di mah. Ieu kuliah bae poho. Kuliah. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum a'biduna ma a'budu wa la ana a'bidu ma a'badtum wa la antum a'biduna ma a'budu wa la ana a'bidu ma a'badtum wa la antum a'budu. Ini makanya ngimaman makmum kan bingung makmum ibu dah tangges cak makmum dia lakum dinukum wali adin eta Allahu Akbar. Ya Allah ya Rabb, di demo ku masyarakat. Guys, lobanya nama demo teh. Jumaah make subat sabihis mali caritakeun di demo. Boro-boro Al-Qur'an sabihis bege teu katalar. Ye. Yeah. 5.000 eta 10.000 100.000 ya. Lam yakunil. Ayo lam yakunil. Ayo. Saya enggak sombong. Ayo, naik geus dah. 1 juta. Ayo, talar teu lam yakunil 1 juta ya. Ayo. Lam yakunil. Masyaallah. Ya Karim. Ieu mah sigas sayung budak. Nah. Ketika urang nyaritakeun keterangan tadi, man hafiza sulusal Qur'an, utia sulusan nubuwah. Jelema anu talar 10 seperti lu Qur'an bae dibere sifat kanabian, tapi ternyata horegadan loba nu hafizul Qur'an ditangkep. Loba nu hafizul Qur'an zina. Loba nu hafizul Quran mabok, loba nu hafizul Quran judi. Kumaha sih mantak Imam Hajar Ibnu Hajar Al Haitami ditaros mama ayat eta keterangan man hafizul sulusan Quran utia sulusan nubuah teh kumaha geni. Hafizul Quran teh ambalaya tapi akhlakna seperti lain anu talar Al-Qur'an. Kumaha coba mama pangrangkeun? Oh, cek Ibnu Hajar Al-Haitami dina Fatawi Hadisiyah eta teh sing hade bahasa eta teh man hafizul sulusal Qur'an wa alima kadituna ahkamahum min khosihi wa amihi wa mujmalihi wa mutlakihi wa nasikhihi wa mansukhihi wal istimbati bihi kakara utia cik Ibnu Hajar ilma sulusid lubuah. Oh, berarti miceun aya ilma sulusin nubuah. Cik ahli bilabagah mangaranna teh majaz bil hazfi. Majaz ala khilafil asli, sebab majaz bah kalimatun ustumilat tigeri asliin, tapi ieu mah ku sebab ditambahan dikurangan jadi majaz. Pagawean santri teh mah ngaranna majaz bil hazfi. Oh, jelema nu talar seperti lu Al-Qur'an tur nyaho kana hukum-hukum Al-Qur'an, nyaho tina kaumuman jeung kakhususanna, nyaho tina mujmal jeung mutlakna, nyaho jeung sajaba-sajabana nu caritakeun sakumaha dina usul fikih kakarat tungtungna ngamalkeun kana eusi kandungan Al-Qur'an dibere ilmu sulusin nubuah. Lamun geus dibere ilmu sifat kanabian moal katahan lantaran tadi teh Al-Qur'an matibyanan likulli syai. Urang nyaritakeun Al-Qur'an padu dibaca ya hapus dan lain sebagainya. Makharijul huruf, makharijul hurufna,
kemudian tina tajwid-tajwid dan super rapi nginahin kadengina tadi kori hawasi nginahin bejana ayat di Tanzania ngante datang indah kurang mengadakan Salman nikmat bahwa ayat Ustadz Humaydi Muammar nginahin tapi lu cobalah mengadengin iya iya kita ngaji Quran bubar kabeh hampir seru jengga ledek sorana itu sorat tadi urus nah iya lamun geus dibere ilmu kanabian sesemperan seetik baik bakal dibere dedengian seperti dedengian Kangjeng Nabi Sulaiman alaihis bakal dibere lisan-lisan Kangjeng Nabi Musa alaihis bakal dibere soca-soca Kangjeng Nabi Ismail alaihis jeung sajaba-sajaba. Ai kitu kumaha? Kangjeng Nabi Sulaiman makan celikna, celik teh kasar ka nabi mah. Lamun di Garut bae di Bandung cepil, emang ai cepil Kangjeng Nabi Sulaiman kumaha? Tapi lamun di dieu mah lain kitu teh kaarti cepil lawan cepil, celik. Celik Kangjeng Nabi Sulaiman mah dedengnya angin bisa kadeng batu bisa kadeng tatangkalan bisa kadeng setan sorana bisa kadeng makhluk-makhluk nu aya bisa kadeng paingan dina Al-Quran tusabihulahu samawatu sab'u wal ardu maca tasbih tujuh lapis langit tujuh lapis bumi bahkan waman fihinna segala rupa nu aya di antara langit jeung bumi maca tasbih wa in kulli syai illa yusabbihu bihamdi eueuh hiji perkara naon bae kecuali maca tasbih walakin la tafqahuna tasbihahum ngan urang teu nyaho kana maca tasbihna lamun Kangjeng Nabi mah berhadapan jeung batu-batu kadenge maca tasbih Kangjeng Nabi berhadapan jeung onta-onta ngomong tur maca tasbih. Berhadapan jeung sapi-sapi maca tasbih. Segala rupa kadenge. Hiji mangsa Kangjeng Nabi nyepeng korma. Wakila cik sakaol mah ruman. Ruman teh berarti delima. Delima dicepeng ku Kangjeng Nabi Kangjengna nuju wales. Wales teh damang. Dibuka ku Kangjeng dikieukeun hiji-hijina siki dalima maca tasbih kadenge ku kabeh subhanallah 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 masyaallah dicekelkeun ka Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an Sidina Abu Bakar Siddiq masih maca tasbih kana subhanallah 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 kadenge begitu dibikin ka Sidina Anas teu kadenge Sidina Anas nangis. Cik Sidina Anas di Kangjeng maca tasbih keneh, di Sidina Abu Bakar maca tasbih keneh, tapi di kaula teu maca tasbih senyum Kangjeng, ulah nangis. Di dinyalah derajat anjeun. Bikin coba ka Haji Pendi, geus lain maca tasbih buruk. Eta buruk we geus. Dalima dicekel ku kula, dicekel ku nu sejen, masih amis keneh, cekel ku Haji Pendi, bau buruk. Eta teh leungeun nu salah. Leungeun sebab teu meunang manggih awewe jadi kitu-kitu bae. Leungeun. Teu meunang sambarangan ieu leungeun dijaga lan Allah mahfaz yadaya min ma'asika kuliah ulah sembarangan. Ieu mah naon bae dicekol. Oh. Atuh baruruk sagala rupa ge. Dahar ge tadi bareng jeung kula dahar ja. Sakula mah seungit teh kana ko baunya. Kula mah seungit biasa ieu seungit itu barangnya nama ko baunya cekena. Coba sanguna jeung seungit dicekel ku kukulanya na bau oh berarti leungeun ya mah lamun aya polisi mah pangborgolkeun bae bae nah balikan deui Kangjeng Nabi Sulaiman mah kabeh ka deui urang ye lamun terus baca Al-Qur'an amati ku urang makharijul hurufna nu rapi kemudian suara naga tetap kudu nu bagus zainul Quran
bi naun gitu ngaranna zain zain sautakum bi bi qiraatil Qur'an, suara baguskeun ku maca Al-Qur'an. Ieu teh macem-macem tafsiranana, aya nu memang suarana baguskeun atawa suara saaya aya nu penting maca Qur'an, macem-macem. Nu penting mah baguskeun, sebab kieu ngadenge azan teh ngadenge azan lamun ngeunaheun cari di Mekah di Madinah urang hayang ka masjid. Diurang ye kula sok ngadengkeun azan ngeunaheun Allahu Akbar Allahu Akbar. Aduh, hayang geura ka masjid. Coba ngadenge suara ieu. Masyarakat kitu hayang aing. Moal ka masjid aing mah. Tungtungna kan gara-gara suara jore embung ka masjid jeung. Nu bagus. Nah, ieu Qur'an teh tibyana likulli syai. Kabeh maca tasbih mun urang bener-bener ngamalkeun Al-Qur'anul Karim. Timimiti bebacaanana, maknana, rahasia-rahasiana. Anu sakumaha tadi bakal dibere ilmu sifat kanabian. Bakal kadenge ku urang tasbih-tasbihna sagala rupa sakumaha kadenge ku Kangjeng. Ka kuping ku Kangjeng kadenge sudah bakal sedih. Sidina Umar ge ngupi. Tapi jelemba anu henteu mengamati rahasiana mal kadenge. Nah, iyalah Al-Qur'an. Ketika Al-Qur'an terus dibaca, ditalar, diamati maknana, diamati rahasiana. Imam Syafi'i jadi mujtahid, Imam Maliki jadi mujtahid. Deuk nanya naon ka Imam Syafi'i? Deuk nanya naon ka Imam Malik? Deuk nanya naon ka Imam Hanafi? Bahkan salah sahiji murid Imam Hanafi ngaranna Abdullah Ibnul Mubarak, nyana penyanyi, nyana boga grup band munayana mah, boh pokona nyanyi terus teureun-eureun. Abdullah Ibnul Mubarak nyanyina pohara lagu naon bae bisa. Satu ketika manehna keur nyanyi, satu ketika manehanana keur nyanyi ngadenge suara maca Qur'an. Abdullah Ibn Lombaro kaget, kekekeketa anu maca Qur'an di mana eta? Dideketan, ternyata dangdaunan maca Qur'an. Nyana kieu bae ngahuleng ngareupan dangdaunan. Daun maca Qur'an, daun sababaraha ayat ku daun dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirin salasila wa aghlala wa sa'ira. Inna al-abara yashrabun. Terus Ibnu Mubarak nangis ngadengi daun maca Qur'an. Ditutupan celikna ku Ibnu Mubarak, celik sorangan ditutupan. Besi aneh aya naon ko daun maca Qur'an tutupan. Kadengi ku sabulu-bulu. Kadengi ku sabulu-bulu. Masya Allah. Cik Ibnu Mubarak keke. Dibuka deui. Lila eureun maca Qur'an. Nyanyi deui nyana. Wow. Oma irama mah eleh. Wah, oh, pokoknya Imam Irama mah gitarna elek ku Ibnu Mubarak mah. Istimewanya nang. Kunaon eta gitar suara nu kaluarna teh, suara nu kaluar? Innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafur. Aina yashrabu biha ibadullah yufajjirunaha tafjira. Cekin aing salah tante ye. Cana salah tante ye. Suara gitar kadengena suara Al-Qur'anul Karim. Kada. Eureun nyana ngagitarna. Cik Ibnul Mubarak ngadenge dangdaunan suara Al-Qur'an, ngadenge petikan gitar suara Al-Qur'an. Aya naon ieu di diri aing? Harita keneh nyana. Berarti ieu nasehat. Lamun gitar bae suarana nu bijil Al-Qur'an, lamun dangdaunan bae nu kaluar suara Al-Qur'an, atuh kunaon ieu sungut aing anu sakieu hebatna ku kaluarna nyanyi? Kunaon ieu sungut aing dipake nyanyi, pake poho ka Gusti Allah? Berarti kan dangdaunan maca Qur'an teh inget ka Gusti Allah. Gitar nu kurang dipetik berarti inget ka Gusti Allah. Percis sakumaha tadi, yusabbihu lahu samawati sam'u wal ard wa man fihinna. Naon bae maca tasbih, ieu mah maca Al-Qur'an.
Aing sungut aing sakieu bagus tak kunaon dipake nyanyi. Harita kene gitar dibantingkeun ku nyana. Harita kene perangkat-perangkat nyanyianana dibeuleum. Kabeh anak buahna aya naon ieu teh? Bos. Saya mau tobat. Saya mau cari guru. Silahkan. Kamu mau kemana? Saya ini mau cari guru. Akhirnya nyana neangan guru kebeneran. Harita di Bagdad. Kapanggi pesantren Imam Hanafi. Singkuring alhamdulillah parantos ziarah ka Imam Hanafi. Di mana kara ngaji? Di mana kara eta? Tuh nyana mah diajak mah diajak kulantaran lain nang duit nyana pohoan. Nyana mah kaajak doang. Mas an, bloon sia. Mas an. Terakhiran. Tah ieu langsung Imam Hanafi na, Imam Hanafi na. Geus hafal lantaran kutubul aulia, aing teh bakal boga anak murid jadi kutub. Geus dipapa ku Imam Hanafi di hareup. Begitu leumpang Ibnu Mubarak ka hareup, ka dieu kaget nyana, kok geus bapag. Langsung datang ditangkep, sedatangkep dibagjakeun. Aya naon ieu Cik Abdullah teh kok kula dipapag? Maneh teh nyaho ngaji di dieu. Ngaji di dia ke batur baja teh anu dipapa ulah loba omong sok ngaji ngaji timimiti ngaji Al-Qur'an terus tafsirna terus ngaji alaq dan sajaba-sajabana singkat dah cuman 9 bulan menguasai segala rupa eta otak luar biasa 9 bulan pan iman tereh paeh ge can bisa naon tereh paeh sajenggal deui ka paeh masih kene atuh lam yakunil ge teu talak. Istimewana Abdullah Ibnu Mubarak 9 bulan ditangkep deui ku Imam Hanafi. Saengga ditangkep aya naon Cik Ibnu Mubarak anjeun diangkat jadi wali Allah. Ceritanya Masya Allah tanda kawalian kula kunaon beureum coba anjeun rek ka mana ayeuna sok beureum hayang ka mana bentanyana ceurik saengga ceurik beureum deui benta deui sok jangan buktikan kewalian anjeun baca Al-Qur'an baca surat naon nuku abdi kudu bebas deuk maca surat naon bae lamun enggeus pengamati rahasia Al-Qur'an enggeus daun bae henteu kudu aya khususiat-khususiat mbalah cek Imam Hanafi di hizib-hizib sote Jumat datang ke dia Sabtu datang ke dia dan selesai hizib eta teh jang tahapan-tahapan jelma anu supaya beki sanggeus teh beki mah ulah aya hizib-hiziban Al-Qur'an teh baca ulah aya poe anu-anu poe anu baca akhirnya dibaca eta keanehanana Abdullah Ibnu Mubarak maca ngan setengah jam tapi tamat setengah jam Al-Qur'an ti alif lam mim datang kul ku a'udzu birabbin nas tamat. Hese nyaritakeunana eta mah geus lain di alam ieu, alam nu itu. Beureum. Beureum nyana. De ka mana coba? Abdi coba ka Mekah sok beureum. Ka Mekah ngalengkah datang. Encak nyana ieu aya di Mekah. Masya Allah bisa moal ka Bagdad deui. Bisa tamal ka Bagdad deui. Perum deui nyana dibaca deui alif lam zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna alladzina yu'minuna bil ghaibi alladzina yu'minuna dibulak balik ku nyana alladzina yu'minuna bil ghaibi alladzina yu'minuna bil ghaibi tak aya di imah deui datang ka alladzina yu'minuna bil ghaibi bisa hiber sok coba ku hariman haji coba bisa hiber tante coba ayo kadangan hiber ti dieu ka Mekah mah atau ti dieu ka Cilongok ieu mah ti dieu ka dinya bae tah jadi ti jangan nyanyi baca lamun teu pangbantingkeun nah iyalah urang lamun maca dina ihya lamun maca dina berbagai kitab-kitab sufi aya Abdullah Ibnu Mubarak murid daripada Imam Hanafi nu tatadina penyanyi musikus luar biasa tandingna saat eta gara-gara ngadenge dangdaunom maca Al-Qur'anul Karim petikan gitarna maca Al-Qur'anul Karim sebagai nasihat lamun dangdaunan bae maca Qur'an lamun gitar bae maca Qur'an kunaon sungut urang pake nyanyi teu pararugu asupkeun ka jero hate ka dieu sing hade
lantaran Al-Quran mah lain sambaran. Cek tadi ge amati Al-Quran, baca maknana simpuguh, datangkeun ka rahasia, ulah ngan sakadar dibaca, sebab sakadar dibaca kadang-kadang jadi dosa. Wujuduka zambun, cek Kangjeng Nabi di Gusti Allah, wujud anjeun teh hartina amal-amal zohir mah jadi dosa. Urang salat kadeuleuna mah salat ternyata horenganan dosa, lantaran aya ujub jeung aya riaan. Urang maca Quran kadengena mah kalam ilahi, anu kalamullah al-muta'abbadu bi qiraati, nu bakal diganjar. Ternyata horenganan harapanana hayang ditanggap jeung harapanana hayang amplop. Cilaka 12. Cing hade wujuduka zambun, amal zohir mah jadi dosa. Nu hese ge ieu urang supaya jadi amal, boh maca Quran, boh maca selawat, boh sholat, boh segala rupa. Jadi kiai teh ketika bangga dijadikan kiai, yelah halang antara diri urang jeung Gusti Allah. Sebab nu ngiaikeun makhluk buahnya buah henteu urang teh kiai cek Gusti Allah. Yelah nu hese teh ngarandapan rahasia-rahasia Al-Quran, sehingga ku urang mengamati rahasia Al-Quran bener-bener sakubahata tadi Quran kudu unzilal Quran tibyanan likulli syai. Mantak Al-Quran eta Al-Quran, lamun salah nah hukuman cilaka. Lamun kuari dikerenkeun sing hade plus kali plus plus, plus kali minus minus, minus kali plus minus, minus kali minus plus. Eta bahasa kuari, bahasa Imam Ghazali nama bahasa Arab. Sing hade hartida plus bagus, minus goreng. Masalah anu bagus dihukuman bagus, masalah anu bener dihukuman bener. Jadi bener plus kali plus plus. Kiai boga Al-Qur'an, aya masalah, masalah bener dihukuman asli, maka Al-Qur'an nu bener bakal hebat ta kiai. Kuari plus kali minus, masalah masalah bener tetapi dihukuman ku hukum salah bakal minus. Kiai nu ngahukuman masalah bener disalahkeun bakal tungguan teu. Kitu kene minus kali plus. Lamun minus masalah salah dihukuman dibenerkeun bae ku nyana tungguan ta kiai. Minus kali minus, ieu masalah salah disalahkeun, berarti kan jadi bener plus. Nah etalah seputar eta, lamun diamati bahasa Imam Ghazali jauh ti ditu datang ka ayeuna. Kuari nu mantak loba jelema nu hafizul Quran, jelema loba nu hafal Al-Qur'an, maca Quran, mengamati tafsir-tafsir Al-Qur'an, tetapi pohoan takana rumus Imam Ghazali. Masalah teh masalah salah tapi dihukuman bener, masalah teh bener tapi dihukuman salah, iyalah nu bakal bahaya. Kiai mah nyekelan Al-Kitab Al-Qur'anul Karim, hadis Kanjeng Nabi, ijma kias. Ketika orang nyaritakeun politik-politik eta lain politik syariat. Nah, ketika dihukuman baik bae berdemokrasi, ulah make Al-Qur'an. Ketika orang tandang dina di Indonesia terus nyaritakeun demokrasi, ulah nyaritakeun Al-Qur'an, sebab demokrasi di Al-Qur'an mah di jero syariat. Ketika urang ngahukuman demokrasi maka Al-Qur'an, tunggu tanggal main. Ketika ieu kreditan haram dihalalkeun, tunggu tanggal main. Tinggal dibongkar plus kali plus jadi plus, minus kali plus kali minus jadi minus kali minus jadi plus. Sebara abad di zaman Imam Ghazali datang ke ayeuna istimewa. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, balik deui ka diri urang, geus datang ka mana urang maca Quran rapi. Sanggeus narapi geus datang ka mana urang maca Quran mengamati maknana, sanggeus da mengamati maknana geus datang ka mana urang nganyahokeun rahasiana, sanggeus da ngajahokeun rahasiana geus datang ka mana urang ngamalkeun Al-Qur'an nu sejatina jeung satuhuna kana Al-Qur'an. Sebab bakal katempo jelema nu bisa Al-Qur'an, macana hebat
ngamalkeun Al-Qur'an nyaho kana rahasiana ilah bakal diangkat derajat ku Gusti Allah, belah dituna jadi wali Allah, belah dina jadi sholihin. Guru-guru urang anu geus maraot teu kudu dicaritakeun nu talalal Al-Qur'an, nu sering maca Qur'an sanajan teu talar tapi ngamalkeun kana Al-Qur'anul Karim, guru cahayaan. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring bangga di dia loba pisan anu belajar Al-Qur'an. Nu bagus banu bagus ulah bararudak bae kolot-kolot ge kudu maca Qur'an. Kula boga murid umurna 60 tahun, aslina mah ti Bandung. Agamana mah Kristen tatadina, terus hayang bisa maca Qur'an, memehna di pagahan heula biasa ngejah kebelah dianah yang memperbaiki dititah kahiji guru kuari geus hebat jasa baheula tahun 89 ngaranna Taufik Cina asup Islam Bandung kene Sukabumi bareng jeung kurang ngaji Palak kasep jelumana teh ngaranna ge Cina yeuh terus bareng ge nyana mah ngaji Palak teh hayang mengetahui bae koreganan can pati bisa maca Qur'an. Minta dituduhkan, tuduhkan kukula sanggisa dituduhkan rapi Taufik eta kuari jadi hebat hirup keneh kuari hebatna lain nanaon ah boga keistimewaan padahalna Cina Konghucu asup Islam sakitu geh ti agama kafir urang kudu panasaran asli lahir ti tanah kitu lembur urang lingkungan urang teh lingkungan santri lingkungan kiai ningali ku Padegelang Serang Tangerang Bogor wah geus asal beuntak kadeuleuh kiai asal beuntak kadeuleuh kiai tapi urang teu bisa maca Qur'an Masya Allah rugi amat nah bacalah Al-Qur'an nu rapi saenggeusna maca Al-Qur'an rapi maknana saenggeusna maknana rahasiana tur ngamalkeunana.